Bismillahirrahmanirrahim. Watlu 'alaihim naba'al ladzi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu syaitan fakana minal ghawin. Wallahu a'lamu bimuradi. Watlulan macakeun sira Muhammad ya Muhammad duhe Muhammad alaihi mingatase Yahudi Yahudi naba ing berita khabar tegese berita alladzi wong atainahu kang nekani ingsun agung ing ladzi ayatina ing sakeh ayat ingsun agung fansalakha maka naripa lepas ya ladzi metu ya ladzi minha saking ayatina kharaja tegese metu ya alladzi bikufri kalawan ngagawa kakufuran alladzi kama takhrujul hayatu min jildiha kaya oleh metu apa ulah saking kulit hayat wa huwalan utawi alladzi Bal'am ibnu Ba'ura iku ki Bal'am kang putra nang ki Ba'ura min ulama Bani Israil alatata saking ulama Bani Israil suila ayad'u ala Musa kang den jaluk ya Bal'am ingin ta ngadu aya Bal'am ngaduakeun madarat ingatase Kanjeng Nabi Musa wa udiya ilaihi syai'un landen paringkeun ilaihi maring Bal'am apa suwiji-wiji fada maka ngadu aya Bal'am fang qalaba alaih maka narima balik ya doa alaihi ingatase Bal'am wandala lisan lan narima ngambai apa lidahe ya Bal'am ala sadri ingatase dadane Bal'am fa'atba'ahu syaitan maka ngalutihu ing Bal'am sapa syaitan ay fa'adrakahu maka nemu ya syaitan hu ing Bal'am fasara qarida maka dadi syaitan iku kancane banget fakana maka ya ladzi atawa Bal'am ladzi iku min ghawin tetep saking wong kang tunaka. Walau syi'na la'rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ard wattaba'a hawahu famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil 'alayhi yalhath aw tatrukhu yalhath ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون Wallahu a'lamu bimuradi walau syina lamun ngarsakeun isun agung warafanahu maika ngangkat keun isun agung ing ladzi ila manazilil ulama maring pirang-pirang pangkat ulama biha kalawan ayatina bi an wafiqahu lil amal kalawan yanta maparinan topek isun agung yakne nulungi isun agung ing ladzi ka lil amali beramal walakinnahu lan tetapi ladzi akhlada iku condong ya ladzi sakana tegese condong ya ladzi ilal abdi maring tanah dunya tegese dunya wa ma la ilaiha lan condong ya ladzi ilaiha maring dunya wa taba'a wa hulan nganuti ya ladzi ing hawa ni ladzi bidu'aihi ilaiha ing dalem ngaduakeun ya ladzi ilaiha maring dunya fawadanahu maka ngasorakeun isun agunghu ing ladzi famasaluhu maka utai sifatan alladhi sifatuhu tegese sifatan alladhi kamathalil kalbi ku kaya sifatan asuh
intahmil lamun ngusir sira alaihi ing atase kalbi bitardi wazajri kalawan ngusir wazajilan lidah yalhas maka ngelel ya kalbu yudli tegese ngelelkeun ya kalbu lisanahu ing lisane kalbu in tatruku atawa lamun ninggal sirahu ing kalbu yalhas maka ngelel iya kalbu walaysa gairuhu minal hayawan wanal hayawani kadzalik Nuralala polian kalbu saking hayawan iku kaya mangkono kalbu wa jumlata syartiha lunan utai jumlah rorona syarat iku dadiha kama salil kalbi intahmil alaihi alhas lelamun ta wau intaru atau hale intatru hisan dalilan tegese haleng-halel kang hina bikulli halin kalawan saban-saban tika wal qasdulan utawi kang den sejadah syukun nyarupakeun fil wadi wal khisati ing dalam asar wal khisati tegese asar bi qarinatil fa'il musyarati bi tarattubi ma ba'daha ala magoblah kalawan korenah pakang nudukeun kalawan dari maruntut barang kang teteping dalam sausun eva hingga atase barang kang teteping dalam sadurung eva minal maili ila dunya wa tibail hawa saking nyatane saking condong maring dunya lan nganuting hawa bil qarinati qalilan kalawan korena dawan Allah zalikal utai zalika utai mangkono al masalu tegese sifatikum masalul qaum sifatan kaum alladzina henteu wong akeh kadzabu kang ngagorohkeun ya alladzina kabebi ayat tidak kalawan sake ayat ingsun agung faqqa susil qasas maka nyaritakeun sira Muhammad al-qasas ing pirang-pirang carita anal yahudi ngates yahudi la'allahum wa mana wa yahudi tafakkarun iku mikir-mikir ya Yahudi tadabbaruna tegese gangen-gangen ya Yahudi fiha ing dalam ayatina fayuminun maka bakal ngimankeun ya Yahudi kabeh ayat rek nyaritakeun jelema nu pinter kabina-bina di mama-mama di buya-buya eueuh deui duan saluhureun kiai pohara jasa pinter dua riwayat bahkan tilu lamun riwayat Ibnu Abbas Ibnu Mas'ud Mujahid nu dicaritakeun di dieu adalah Bal'am bin Ba'ur lamun riwayat Abdullah bin Umar Sa'id Ibnul Musayyab Zaid Ibnu Aslam ieu adalah Umayyah Ibnu Abi Sofyan bahkan tilu aya hiji jelema pintar luar biasa Umayyah Zabur talar Injil talar pertanyaan seluruh masyarakat pohara pintar ku pinter-pinterna nyana nyaon bahwa Allah teh bakal ngutus seorang rasul di zamannya nyana geus ngomong baik saudara-saudara sekalian wahai kaum masyarakat sing ade di akhir zaman ayeuna Allah bakal ngutus seorang rasul terakhir bakal anu bakal dakwah Islamnya nauhidkeun ka Gusti Allah ayeuna pisan waktuna masyaallah
barang jol teh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabeh nyangka ilah rasul nu asli nu hebat. Ditanya Umayyah, mama nusok dicarioskeun ku mama teh rasul akhir zaman teh Muhammad teh apa sanes? Bener. Ilah rasul hak asli. Dupi mama kumaha ieu sanggeusna kieu bade iman apa henteu jeung kami iman apa ulah? Ke soal iman ke heula. Masyarakat ge bingung. Kur ieu mah ngagembor-gemborkeun sing hade aya rasul akhir zaman ngaran Muhammad, sing hade rasul akhir zaman ngaran Muhammad. Tepat waktuna Kangjeng diturunkeun diangkat jadi rasul. Umayyah ditanya, bener, tapi ketika ditanya iman ulah, ke mikir heula. Masya Allah. Kunaon teh nu mantak nyana henteu langsung iman ka Kangjeng Nabi. Jeung kunaon nyana ngajagaan masyarakat, ke mikir heula. Lantaran waraja ayyakuna huwa nyana berharap rasul diturunkeun akhir zaman teh nyana. Jadi nyana nubuh yang jadi rasul teh nyana. Masya Allah. Akhirnya nyana ke Taif. Di Taif maut dalam keadaan mengerikan. Dulur awewe nangaran Riko. Eta sumping ka Kangjeng, dulur abdi kumaha eta? Maksudna nyana iman teu ka Kangjeng ke di akhirat kumaha? Cak Kangjeng nyana maot kafir walam yu'min teu iman. Cek Kangjeng Nabi pan nyana eta nyaho bahwa Tuhan teh rasul jeung nyaho bahwa Tuhan teh rasul akhir zaman. Nyana amana sya'ruhu wa kafara qalbu. Kulit nama iman kakaula kolbu nama kufur munafik berarti. Wari ge loba anu dihareupeun sumuhun ditukageun mah masya Allah bisa bodohnya na teman urusannya na jeung Allah. Tapi riwayat anu paling utama setelah dicocokeun ieu adalah riwayat pertama Ibnu Abbas Ibnu Mas'ud. Mantak dicatat di kitab ieu. Ieu teh nyaritakeun Kibal'an bin Ba'ur. Masya Allah. Kaayaan Kibal'an bin Ba'ur teh ku hebat-hebatna ilmuna. Boga santrina 12.000 mahbarah. 12.000 santri na baik. Boga santri 12.000. Nu 500 bisa hibar. 500 bisa. Masya Allah. Kaayaan Kibal'an bin Ba'ur lamun ngadua ka Allah ngebul tanda nyana ditarima jeung diijabah doa. Kehebatan Kibal'an bin Ba'ur. Cek sawareh wali, cek sawareh man nabi. Bal'am bin Ba'ur. Ya Allah. Deui kekecapan nu paling hebat zaman eta kecuali Bal'am bin Ba'ur. Mustajabu da'wat, hayang naon bae. Bahkan nyana lamun ngadoa keistimewaan Bal'am bin Ba'ur ro'a al-arsya kadele aras. Ngejeblag langit tak aras kade lauhil mahfuz kade. Allah karim harap Bal'am bin Ba'ur hebatna moal ayat 2 keistimewaan Bal'am bin Ba'ur min ulama Bani Israil.
tapi Kibalam bin Ba'urah teh tigas le gara-gara tigas le nanyana lantaran ngadoakeun teu hade ka Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Masyaallah. Kangjeng Nabi Musa ti orang Bani Israel. Kemudian Kangjeng Nabi Musa teh kapan dikukut ku Raja Firaun. Terus Kangjeng Nabi Musa teh kan kamadian ka Kangjeng Nabi ya. Tidinya Kangjeng Nabi Musa teh kapan balik deui ke Mesir. Ribut perang jeung Raja Firaun. Elehlah Firaun sakumaha anu kamari geus didongeng. Kangjeng Nabi Musa dakwah di Mesir. Tapi Kangjeng Nabi Musa ku Gusti Allah titah dakwah kelahiran, negara kelahiran, kampung kelahiran Israel. Dihente-hente ke Kangjeng Nabi Musa teh kapan ieu teh cinta tanah air. Kangjeng Nabi Musa teh cinta daerah. Lumatak ditegur ku Gusti Allah, "Hei Musa, deuh kampung maneh jelemana kalalafir." Berangkat tadi ka ditu. Kangjeng Nabi Musa ngeukeuy beserta pasukan-pasukanana berangkat untuk menuju Israel. Dek merangan Israel lantaran kampungna di lemburna tanah kelahiran anak kafir dipimpin oleh seorang raja nu biadab. Teu iman ka Allah, teu iman ka Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Berangkat Kangjeng Nabi Musa. Di negara eta teh aya raja nu biadab. Teu iman ka Allah, teu iman ka Kangjeng Nabi Musa sebagai rasul. Cuman aya jelema nu istimewa ngaranna Bal'am bin Ba'urah. Masyarakat numplek kanyana kabeh lamun aya keperluan jeung kepentingan. Ketika ngadenge Israel teh deuk diserang ku Kangjeng Nabi Musa beserta pasukan, kaum Bal'am bin Ba'urah daratang ka kiai. Fattalabu minhu ayadu ala Musa alaihi salam. Cek kaumna mama beuh mana teuing ke bakal ricuhna jeung ributna. Meureun mun terjadi peperangan lantaran Musa beserta pasukanana anu geus tenar gagahna Firaun ge kan eleh. Nyana teh kuari tengah perjalanan. Kuari teh nyana endek nyerang negara urang. Urang sakieu tentremna negara teh. Nu iman-iman nu henteu lah terutama urusan iman ieu. Tapi kan tentrem ngeunaheun urang hirup deuk kumaha ge. Walaupun urang kadang-kadang dipaksa ti tamangeranan ka batu. Tapi kan urang aya dina katentreman. Kuari deuk diserang ku Musa. Wayahna mama kudu ngadoa sing cilaka eta Musa jeung rombonganana. Parah kan eta. Cek Kangjeng Nabi Musa, weh, atuh eta mah nabi. Maknya atuh ai kudu ngadoakeun cilaka ka nabi mah bahaya. Baralik deui. Sageus baralik deui, meunang sapoe dua poe datang deui. Mama tulungan negara urang demi negara urang, demi cinta negara urang, amankeun negara urang. Mama mah geus hebat jasa doana. Mama makan geus terkenal jasa doana. Maka wayahna coba mama ngadoa ka Gusti Allah eta supaya cilaka Musa jeung kaumna. Cek Kangjeng Nabi Musa cek ke Bal'am ke heula atuh ya mah ka nabi. Boh atuh par. Ngan kalang
barang kitu nageke kaula bakal ngarekes heula ka Gusti Allah kula ge nyahwailakum becila kamarane kabeh musama nabiullah wa ma'ahul malaikatu wal mu'minun janama disertai ku para malaikat jeung kal mukminun nu ngabogaan keyakinan tapi kulantaran maraneh kudu kula ngadoa jang nyalametkeun nagara ke kula bakal ngarekes heula ka Gusti Allah ke kumaha musyawarah kula jeung Allah lain lalagaan tah mah geus musyawarah teh geus lain jeung di DPR MPR deui geus Allah ya kari sedangkan kibalan tewakana indahu ismullahil azam nyana teh ngabogaan asma Allah al azam anu lamun dibacakeun kunyana aras kadeuleu lamun dibacakeun kunyana tanda diijabahna ngebul mun dibacakeun kunyana ismul azamna teh eta teh langsung diijabah ku Gusti Allah saking deuketna dirina ka Gusti Allah percaya seluruh masyarakat berikut raja kula bakal ngerekes ke Gusti Allah cak jangan tapi kieu wa ana a'lamu minallahi ma la ta'lamu wa inni in fa'altu hadza dhahabat dunyaya wa akhirati cak jangan kula boga ilmu ge kapan ti Allah ieu diijabah kieu teh kapan make ismullahil azam ti Allah kula bisa bae kieu teh ti Allah kula lamun migawe doa teh beres ka Nabi Allah zahabat dunyaya wa akhirati bakal hancur kula dunia kula jeung akhirat kula naon mung kula mah hebat tibal ambin bau lain lalagaan hebat maka yafa'adu alaihi wa ana alam minallahi ma la ta'lamu nu kumaha ngadoakeun teu beres ka Kangjeng Nabi Musa jeung kaumna maning iman bae geus maning iman urang bahayanya nama Nabi nyalama disertai ku malaikat jeung para mukminun boga keyakinan da kumaha ngadoakeun teh beres ja ilmu kula ge ti Allah teu bisa tapi wa alahu wa alaihi ke kaumna teh minta supaya ulah terjadi peperangan supaya minta ka Gusti Allah doa anu manjur nu geus terkena teh ngadoalah Nabi tinggal Nabi meureunan ku doa anjeun mah eleh Nabi ge coba hayang nyaho coba mending ngadoa bae geura-geura coba tetep nyana teu daek ngadoa ka Gusti Allah tapi kurang ngarekes heula ka Gusti begitu ngarekes ka Gusti mohon apa kudu abdi ngadoa teu bagus ka Musa jeung rombonganna jeung pasukanana begitu hasilna cak Allah dina waktu sare diberi impian la tad'u alaihim baqala liqaumi inni qad amartu rabbi wa inni nuhitu an ad'u alaihim dina sare ngimpi kapanggih jeung Allah baheula jelema leutik dina impianana la tadu hei Balaam ulah ngadoa anjeun alaihim ngarusak Musa jeung pasukanana baqul liqaumi anjeun kudu ngomong ka kaum anjeun inni qad amartu rabbi wa inni nuhitu an ad'u alaihim kula geus musyawarah kitu jeung Allah pangeran kula dilarang an ad'u alaihim kudu ngadoakeun teu bagus ka Musa dilarang bejakeun dibejakeun ku Balaam bin Ba'ur seperti apa balik deui kaumna kabeh musyawarah jeung raja tuan raja mendingan tuan raja ngutus bae sanu dipake kapercaya ku tuan raja supaya datang ke Balaam bin Ba'ur supaya ulah terjadi peperangan akhirnya dengan permohonan seluruh masyarakat datang ke raja akhirnya raja ngutus ke Balaam bin Ba'ur supaya ngadoa teu hade ka Kangjeng Nabi Musa berikut pasukanana ulah terjadi peperangan
dengan lemah lembuhna utusan raja tetep Balam bin Ba'ura teh kapan jelema lain samanea nyana teh tetep dengan bahasa ke abdi bade musyawarah heula jeung Gusti Allah mangga ditunggu musyawarahna barang menang sapoe dua poe tilu poe datang deui utusanana ceuk Balam bin Ba'ura kula parantos musyawarah jeung Gusti Allah tapi palam yu'mar bisyai'in kula teh diparentah ku kumaha saat ieu mah Gusti Allah teh teu aya jawaban meureun nu mantak teu aya jawaban teh sarua jeung kamari kuring teh meureun dilarang titah ngadoakeun coba sakali deui nyana musyawarah deui ngarekes ka Gusti Allah dengan Ismul Azam anu kunyana dipake andalanana ternyata falam yu'mar bisyai'in perintahna naon ti Gusti Allah cik utusan raja berikut kaum-kaum ngomong ke Bal'am bin Ba'ura law kariha rabbuk an tad'a alaihim lanahaka kama nahaka fil marratil ula lamun Allah keheuleun ka anjeun bendueun ka anjeun anjeun ngadoakeun cilaka ka Musa berikut pasukan anak pasti dicegah sakumaha pertama pan ieu mah panyegah berarti meureun meunang manan kitu ge tunggu cek utusan raja balik heula raja masya Allah mere hadiah ribuan dinar cek tuan raja ieu maka karak tahap awal maningan ngekil bae heulana naon kabutuh besi butuh imah berikut pangeusina kendaraan jeung begitu butuh naon lahan-lahan segala rupa bebeja bae nu penting ngadoakeun ka Kangjeng Nabi Musa doa teu beres eta Balam bin Ba'ura nu tadina nu sakitu hebatna nyana teh kaistimewaanna boga Ismul Azam teh begitu dibere ku tuan raja hadiah nu sakitu gedena beuh imah dibangun majlis dibangun pondok pesantren dibangun kendaraan dibere masya Allah tidinya nyana daek ngadoakeun cilaka ka Kangjeng Nabi Musa Allah karim masya Allah ya Allah ya Allah cik Balam bin Ba'ura kula geus kabeli ku tuan raja pamarentah nu sakitu poharana geus kula kuari mandek siap bakal ngadoakeun tunggu sakedeung ke kula neuk berangkat ka Gunung Hisba lamun urang geus ka Yordan mah di dieu Gunung Tursina lewat didinya teh kapan didinya teh perbatasan Palestina jeung Yordan di dieu teh belah kulon aya gunung anu nyekat nonjol antara Yordania jeung Palestina di dieu ngaranna aya Gunung Hisban di dieu lah nyana cicingna maka cek Balam bin Ba'ura kula neuk ngadoa di luhur gunung hayang ningali coba kaistimewaan Kangjeng Nabi Musa berikut para ponggawa-ponggawana jeung pasukan-pasukanana kula siap deuk ngadoakeun cilaka Allah ceklak Balam bin Ba'ura naik onta kesayanganana tidinya berangkat encan jauh berangkat onta depak ngaguli tidak berangkat turun di Balam bin Ba'ura nazala anha wa darbaha ditenggelan ku jana onta kesayangan supaya udah siap
hudang deui farokibah naik deui palam tasir bihi kasira encan ge sababaraha jauh hatta romadot ngagusruk deui mungeun onta teh nyahueun ka ambeuk Kangjeng Nabi Musa teh onta bae bisa ngambeuk nyana geus kahalangan ku hadiah ti raja seperti eta masyaallah. Wah kada miraron akhirna sababaraha kali onta teu maju nyana minta ka Gusti Allah Gusti dengan kedahsyatan Ismul Azam nu kukula dibaca nyuwun keur izin Allah Bapangeran diizinan ku Gusti Allah kahayang siakos kitu aing mah pangeran sok berangkat dikeresakeun onta ngomong deui fa antaqahala fakallamat hujjatan alai onta ngomong cek onta waihaka ya Balam aina tadhabu ama taral malaikata amani taruduni an wajib ngomong onta Masya Allah karim hei Balam di kemana mana berangkat apakah mana tenelu malaikat tu udah bohong sekajar di luhur langit ke handap diharap loba malaikat balikan kula ulah dilanjutkan kadele ku kula malaikat onta ngomong ngana sehatan Masya Allah karim waya katadabu ila nabilah wal mu'minin patadu alaihim silaka maneh cak onta dikadoakeun ka Nabi Allah Musa jeung mukminin boga keyakinan ka Gusti Allah anjeun dikadoakeun silaka awas dihareup silaka maneh tetep bae tidinya nyana ngadenge omongan onta teu berkenan tinggalkeun kunaon goblok sia kana setan aing batur gawean wani ngana setan aing sia ngomong ka aing tolol sia dilepaskan onta berangkat nyana sorangan naik ke gunung Masya Allah karim langsung nyana naik ke gunung ngadoa ke Gusti Allah Allah karim begitu manehanana ngadoa cilaka ka Kangjeng Nabi Musa jeung para pasukanana asalnya nangga doa cilaka ka Kangjeng Nabi Musa kunaon doa tersebut babali ka kaumna nya nangga doa ka Kangjeng ka Gusti Allah ya Rabbi Musa jeung kaumna supaya dibere teu boga tanaga leuleus kabeh wassalam alhamdulillahirabbil alamin barang balik ka kaumna leuleus kabeh Balam Aisyah kumaha ieu ngadoa teh teu beres itu atuh anu cenah aing ngadoa nya ka ditu pada tuh gulun ka dieu ya honya cek kawasan Allah masyaallah ulah sambarangan berhadapan jeung Nabi ulah sambarangan berhadapan jeung ahli Allah balik ka nyana mental doa nyana ngadoa deui kadua kali tepat tiga doa kagorengan ka Kangjeng Nabi Musa kecuali balik ka kaumna masyaallah Tedaekeun maju ta doa macet doa wa udia ilaihi syai'un dibere deui hadiah ku raja supaya kencang doa nu bener ayo dibangun imam geus majelis geus segala rupa geus kendaraan geus coba ngadoana nu kencang ngadoanya na ambalaya kencengna luar biasa pan qalaba alaihi balik di endahan wandala lisanuhu ala sodri ngelel letahna datang kada-ada kade Balam bin Ba'ura Allah karim cakauna kunaon jadi koski hadza ma la amliku hadza syai'un qad ghalaballahu alaihi ieu mah sesuatu anu kukulan teu dimiliki ieu mah sesuatu anu ku Gusti Allah teu kuat kula ge teu kuat pandala alisanu fawaqa ala sawti ngelel we datang kadada ka dieu Allah nu mantak ku Gusti Allah diturunkeun ayat ieu lantaran dahsyat jasa keistimewaan ki Balam bin Ba'ura ilmuna harismana
kesaktianana pohara tapi ngagesle nyana ku sebab hadiah di pamarentah. Iyalah ayatna bejakeun ka kiai-kiai anu gupak di hadiah pamarentah. Kuari mah geus lain gupak deui, gupak nguyuk. Proposal geus lain hiji ti pamarentah teh terus bae ngabangun ieu ngabangun itu balelo nya nyaritakeun hukum mah tina haram jadi halam, tina cau jadi aung. Negara jadi oyag Indonesia gara-gara tangkorak kiai nu model kara itu. Jilayat saya Balam bin Bawur dibaca ku nyana ge sarua bae. Ngan nyana ge susuganan bae ngan teu susuganan bae henteu nyata. Deui jelema nu asup Golkar. Dibangun majelisna, dibangun pondokna. Nyana berjamaah jeung kotok negeri. Pihak santri. Masa sih terjadi itibar ku kieu hook atuh eta amil jurumiyah sorop dipake kegituan anak-anak. Hanya sejenak, dunia hanya sejenak. Ieu ayatnya jelas ini asli Al-Qur'anul Karim. Asbab nuzulna seperti eta. Turunlah ayat ieu supaya dicaritakeun ke seluruh umat. Faqqa susil kosos kisahkeun ku anjeun Muhammad. Faqqa susil kosos caritakeun dongeng-dongengkeun ku maneh. Seorang ulama Bani Israil Balam bin Ba'ura ngaranna. Hirup di zaman Kangjeng Nabi Musa alaihissalam ngalawan nyana gara-gara diberi hadiah ku raja ku pemerintah sehingga nyana paehna kafir bejakeun Muhammad. Faqqa susil qasas la'allahum yatafakkarun. Masyaallah dititah dibejak. Teu wanieun ki Golkar mah ngadongengkeun ieu. Teu wanieun ki pamarentah ngadongengkeun ieu. Lamun nyana ngadongengkeun kiai nu dibere ku pamarentah tah paehna ge kos ki Balam bin Ba'ura. Ai eta kobong nang saha kiai ulah loba ngomong. Ai eta majelis nang saha ulah loba ngomong batur bae ai mah kajeun. Eta kendaraan nangsa dipenci cagwai teu bisa dinasehatan nya ki Balam bin Ba'ura ge ontangan nasehatan teh dilingseun komo urang. Masya Allah mantap kula sok gocoprak bae ge lain hasud aing eueuh batur jeung aing teu dibere Pak bere atuh aing emang kiai hayang wallahu a'lam. Cilaka ya Indonesia, Masya Allah barang kiai ancup di pemerintah, ancup di yayasan, negara jadi goyang gua. Orang Karawang goyang mantep, negara goyang acak-acakan. Siapa sariri baheran aing mah bangun kaharti teh gitu tah. Watlu alaihim naba'al ladzi atainahu ayatina wallahu a'lam bimradihi watlulan macakeun anjeun Muhammad bejakeun ku anjeun bacakeun ayat alaihim ka yahudi-yahudin naba'a berita alladzi kiai atainahu anu ku kaula dibere ayatina berbagai ayat lain saayat ayatina Taurat ku kaula diberi Injil encan aya Injil mah kitab Taurat ima zaman Kangjeng Nabi Musa Taurat Zabur meureun belah dituna lain sekadar dibaca jeung diterangkeun secara hukum-hukumna tapi nyana nyaho kana rahasia-rahasia sehingga tina nyaho kana rahasia-rahasiana teh nyana jadi jelema sakti bisa hiber muridna bae ge 500 bisa hiber komo nyana lain lalagaan bejakeun Muhammad bejakeun ka urang pasar Kemis bejakeun urang Cikupa Balaraja SPT non cenah SPT sepatan
bacakan dia orang wong kronjo. Mengkonon dia orang kronjo mah. Weh, hari tanu ge diiring-iring beblon iku bawa wong gendeng ge. Wong kresek mengkonon. Sopo iku kiai we ana lah. Kesurupan dah. Aduh, Masya Allah. Sing ada ieu tak baca titah ku Gusti Allah nu mantak aing macakeun ge titah aing mah ku Gusti Allah titah. Teka bengen belum kucelisia. Titah waslu bacakeun Muhammad. Aing penyambung lidah di Kangjeng Nabi Muhammad. Ulah sok daek dibere ku pamarentah. Acak-acakan geura agama sia inting-intingan sia. Deuk ti balam bin bauro. Sakadar bagis, teu kudu bagus-bagus. Ai ti pamarentah mah manian tolak gaji sia di hanapeun tangkal Ambon. Tuh tangkal Ambon. Bari ngerokok nyana salah. Hayang gagayaan segala boga majlis hebat di pamarentah batah. Wa udia ilaihi syai'un dibere hadiah nyana. Cilaka ngelel sia. Barang sana. Urang geus Jawa di Pandeglang anu dibere hadiah ku pamarentah ti Kosewad. Urang nyaho di Serang nu dibere ku pamarentah teh ti Gesle. Urang nyaho di Tangerang Jawa Rawu ka kiaina ge ti Soledad ti geus nyungsep. Aya deui di Bandung mata malain nyungsep deui teh mah ngaguling ka timpah langit. Lain tangga deui geus tah mah. Di Garut sagarut jelema anu ilmu nama beut teka lawan Garut Bandung ngaran-ngaran kiai di wetan ulah kira jago na ngaji. Urang mah di Tangerang paling ge ngaji teh datang ka ngelal ngasal di ditu mah ka ngelel-ngelel samsiah teh dilalab ukudu juban teh dilalab jual maknun mah geus teh dianggap ngaji nya nama di wetan. Ngaran Jabul Jawa mete dipake lalab ku nya nama sarua ejeung kitu lain jeung ku lain. Tangkal caut teh anu buleud kitu naon kada? Jantung. Mantap jantungan sia. Jararago ngajina masyaallah malayanu hafizul Quran segala rupa. Tapi ngalegeg dadat di pamarentah deukeut. Boro-boro jang batur jang nyana ge ngalal. Cenah ki uci bisaan bae sia ngomong ku situ saja daek baca ku sia ayat ieu tah aing kebenaran ayat ieu bae aing ge. Lamun lain ayat ieu aing ge teu wani ka sia. Ya sia mah jago pan ngajina. Aing mah teu bisa ngan ieu mah kebenaran ayat ieu dengekeun ku dengkul sia. Pancen teu ku ceuli atuh sia tidak gadenge ku ceuli pandengkul bae paling ngadenge. Ya ki balam ge dinasehatan ku onta eta ge geus suaratul adat teu ngadenge. Lantaran manusia geus nu ngadek nasehatan kaki balan saktina luar biasa. Onta dibere bisa ngomong nganasehatannya na tetep bae ditinggalkeun ku nyana. Berarti jelema lamun geus kadah duit pamarentah teu daek narima nasehat. Deuleu ku ceuli sia deuleu ge. Pan deuleu si ku ceuli aing mah da ku ceuli bae. Mata mah geus biasa tah mah. Lah cenah kuci sok sambarangan we. Lain sambarangan tah ayat teh baca ieu aing deuk maca ayat ieu aing mah ieu. Aing mah deuk maca ayat ieu kabeneran gasa ieu. Tapi cenah ulah kitu aing mah deuk kitu bae ja. Jak aing lamun disebutan mah beuh ambalaya. Tah tadina boga santri 100 200 300 barang dibangun majelis ku Golkar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai urusanan. Ulah kitu cenah kieu. Baca ku sia ayat. Nah, sia mah kitu bae sih, dinasehatan kontak itu bisa. Atuh komo ku aing. Lah aing mah cenah balik. Ha kadeuleu cenah balik eta. Ayo sia. Yo aing mah cenah deuk ieu pajar balik bae mah kajen ngompol bae los. Lain kitu yuk. Urang renung babarengan abeh urang salamet. Teu maksudna naon. Urang renung tafakuran dititah ku Gusti Allah melalui Kanjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam teu kudu didongeng-dongeng kiai nu kuari ja urang ge nyaho kula ge loba jasa ka wau kiai nu tadina hebat barang ancup jeung pamarentah kuari acak-acak mimitina mah andieup jasa barang datang deui berubah kuari make batik masalah geus lah batik mah teh mah jak kiai Jawa ge make batik barang merengket deui ka dieu geus make calana masalah geus calana mah jak kiai ge loba nu make calana barang ka dieu make dasi masalah geus dasi mah barang ka dieu ngomong ngaco kumaha ngacona ortodok atuh kiai pasantren salaf kieu mah dikira majuna modernkeun je pemerintah ge cenah geus jadiakeun dana-dana atuh mantak naon sareuk aing mah di pasantren kos kitu sakiana teh kamajuan ieu wan batur teh nareuleuh ka urang nongton urang masa sia pendidikan pondok na kos kara itu majelis kos kitu segala teh awit teh kayu nagara keur kuaring geus lain nagara naon kitu ngaranna ortodok deui kuaring mah zamanna geus zaman internet kuaring mah kiai ngomong ge kuaring mah geus WhatsApp-WhatsAppan kiai masyaallah masa sih kiai masih kene ortodok eneh bae ngomong geus ngaco geus teh manu kos kitu mah ulah dilayan geus bandingan ge rante seret ka sumur pareum Allah karim waslu bacakeun ku anjeun ya Muhammad hai Muhammad alaihim kapara Yahudi nabaa aya khabara berita allazi jelma ataina nu kaula diberi ayatina berbagai ayat dibaca diterangkan hukum dikanyahokeun bahkan hikmah-hikmahna pohara jasa sehingga saksi mantraguna sakti mantraguna menta naon bae aya ismul azam pohara langsung diijabah tapi pansalakha minha keluar lepasnya nanti eta ayat-ayat masyaallah percis kama takhrujul hayatu min jildiha sakumaha keluar orai tina kulitna orai terus cici ngaju ngolosod keluar tah nu ditinggalkeun teh nu puputihna teh tah nyana ngolosod ieu ge sarua ayat suci Al-Qur'anul Karim kuari baheula Taurat nu dibaca ku nyana ngolosod kos ngolosodna orai be nu ayat tinggal cangkangna doa atawa percis sakumaha embe dipencit kemudian dikeset dicabut set ngolosod tinggal aya etana doa ieu kuari naon kitu ngara kulitna doang set kulitna doang ituna dibawa ka ditu masyaallah karim kharaja bi kufrihi keluar mawa kakufuranna saha wa huwa bal'am bin ba'ur saha bal'am bin ba'ur min ulama bani Israil nah bisa jadi kitu suila ayad'u ala Musa nu dipenta ngadoakeun cilaka ka kanjing Nabi Musa daekeun embungeun sakali dua kali embungeun tilu kali embungeun selanjutnya wa uhdiya ilaihi syai'un diberi hadiah ku kaum ku pemerintahna haju fada'a daekeun nya ngadoa akhirna mental doana fan qalaba alaihi balik deui ka jana doana akhirna wandala lisan wala sadri ngelel ngambai lisana datang ka dadana Allah karim Masya Allah iyalah nu kudu dibaca-baca ku para kiai besi kabere marahnya naik letik yang gede tapi urang gari bisa ngarasakeun ieu asal geus jadi yayasan beda asal geus dibere sering ku pamarentah beda
beda kumaha buringas teh kadilina buringas nyawa sia buringas teh henteu bangun indah teh diuk bersama babarengan lain teu asal geus gada hardit pamarentah buringas bangun okos manuk tilil teh sia nyawa ka manuk tilil tok cilentong sae asa jago kumaha eta artina tilil mah nama lamun enclak teu bisa tetep goyag-goyagan we kan tilil oleh eta kiai anu ngadahar duit pamarentah percis kos manuk tilil nah engke mah lamun aya Kiai Golkar tilil kunaon aing inget ka manuk tilil tama ilham berarti Allahnya atuh saya segala tililan segala kuari mah budak kuari teu nyamun ka manuk tilil ai baheula mah pan asal set bae tengah sawah teh atau di galon nya mah set teh kikituan bae tah nah urang keur teu nyamun mah ih manuk tilil eta nu kitu mah pan teu bisa tetep teu bisa jana mah kitu tilil jadi bae nyanyian tilil tok celentong aduh heran aing mah di Quran aya tilil segala fa'atba'ahu syaitanu fakana minal ghawin anu sakitu hebatna Balaam bin Ba'ura teh pohara jasa tapi kabelah dieuna lantaran diberi hadiah eledet tangaran anu kos kitu teh lamun ngadahar kalapa kolot jeung gula Jawa ngaranna ewedet atuh aya ngaran-ngaranna aing mah ngabejaan ka nu kuari pan teu nyaraho nu kuari mah kuari mah teu nyaraho baheula mah aya ngaran-ngaran eledet teh budak lamun ngadahar kalapa kolot jeung gula Jawa eta nu tadi naon cenah ge nu tadi sia mah yang balikan deui bae heran nyawa eta kolot bisa ngaranan kos kitu eta akhirnya ngaran gula apa jatuh gula apa mah gula kalapa tebang deh ortodok mah kos itu nu tadi nu sebat mah sekali tegerkeun Balaam bin Ba'ura dua kali tegerkeun dirayu ku kaum-kaum masih tegerkeun satungtung can diberi hadiah mah nyana teger ka binabina barang geus diberi hadiah mah eleh deet fa'atba'ahu syaiton maka nuturkeun ka anjeunna setan ai padrakahu tegas sama dipanggihan ku setan gulabah pasol korinah jadilah setan babaturannya anu tadi namanya nak digoda ku setan tadi nama digoda ku setan tedaikeun barang diberi hadiah daekeun eta lapang goda setan barang geus daekeun mah kuari mah malah setan ngamakmum kanyana lantaran Balaam bin Ba'ura diangkat jadi panglima setan percis kos nu kamari aya pengangkatan teh iya nantak bahasana ge fa'atba'ahu syaiton fa'adrakahu mimitina nyana digoda ku setan kuari barang geus lancar setan ngamakmum ka nyana ban pohara berarti nyana mah KM aduh fasara qari tuh Masya Allah Balaam bin Ba'ura lamun kurang ditapakuran poharan sanggeus taki Balaam bin Ba'ura tengel litahna datang ka dada
tidinya terus baik kaum-kaum nah heran tapi terus baik dipenta keistimewaan lantaran doa nama masyhur hebatna walam yabqa ilal maqwal hilah tapi tetep baiknya nangis geleletan ge terus baik teureung ngadoakeun teh teureung terus baik wasa'am pasa'am kurulakum mu'ahtad carana kumaha atuh ieu kami kieu kuari bawa awewe hias papaesan nu hebat hias nu hebat supaya deuleu ka geunisanana kirimkeun ka ditu ka tentara Musa lantaran doa kula geus mental babalik ka kula kuari mah urang kirimkeun awewe bae ka ditu hias modif bagus supaya kadeu kagelisan kacam pernikahan kamolakhanana cantik anu luar biasa bawa ka ditu goda eta tentara Musa lantaran lamun ku awewe mah engke ge bisa kagoda hayo carat nurut kakibaan bimba urang mah sebab jana adalah tokoh nu paling karismatik watu ratusan awewe dihias dibagus-bagus masya Allah summa arsaluhunna ila askari bani Israil terus dikirim ke tentara ka ditu ka tentara Kanjeng Nabi Musa kita liwat buruhunna alla tamna imratun nafsaha min rajulin arada ketika aya tentara anu hayangeun gas persilahkan hayo persilahkan kena rusaknya Masya Allah datang ka kitu gagodaan datang ka kitu gagodaan leliwatlah awewe kadinya tungaran-ngaran awewe anu geus dihias geulis ka bida-bina beuh lain lalagaan ku ari ge teh saeutik pamarentah anu tigeus segala-gala deuleu awewe nu molek anu cantik itu keneh pedagang-pedagang bos-bos memang geus parantina teu kaget lamun pamarentah ngabogaan simpenan teu kaget lamun bos ngabogaan simpenan ku ari mah ulah kaget kiai ge ngabogaan simpenan ulah kaget di akhir zaman ku ari HP main HP emang ku teh nyaho kitu ka kiai anu zina zao insyaallah nyaho dah sombong amat kiai aing emang amun keur sombong ya di Tangerang kiai belah dia zina nyaho nu belah ditu zina nyaho insyaallah kiai sombong amat nyaho kagaib segala rupa ulah sok sombong nu nyaho nu kagaib mah kecuali Allah aing mah lain gaib awewe nu dizinahanna bebeja gaib sana macem-macem itu macem-macem nyana ceri kayang tobat sababaraha awewe ceri kayang tobat kukula ditanya emang tobatina naon teu bisa ngomong ceknya emang boga salah kita teu boga ieu tobatina naon abdi ngalakukeun teu bagus jeung saha jeung anu di antarana malah maya kiaian cek aing teh lain ya sial ka aing ye besi aing bae lain orenganan tah aya nu dibeja bohong sia mere fotona kan nyata kan ya Allah tinggal ku tapakur bae masyaallah kunaon aing teu naudzubillah min yaliin naonan ngan kula ieu kiai ge di akhir zaman kumaha mimitina kula sok nanggap kumaha mimitina gitulah urusanana ternyata HP ulah nyalakeun budak sia main HP bae cilaka horeng nyana geus antep insyaallah balik bejakeun itu mah carita karusakan bae ladan rusak jasa
rusak lain lalagaan. Masya Allah. Ayo guys gitu mah loba serong-serong jeung pamajikan batur nu lain kiai atuh teh mah geus teu kacarita. Pemerintah atuh teu kacarita. Wah cenah kiai sok sombong amat pamajikan nyanana bebeja ka kula lantaran salakina teu balik-balik. Nu camat teh, nu DPR teh, nu PNS teh.